Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Sumping Sadayana, Simkuring Salaku perwakilan di kelompok Ramayana kelas 12 IPA 3 badai nampilkan pitonan wayang. Dina hiji poe aya dua pamuda anu ngaranna Rama jeung lanceukna Laksamana keun ngalaksanakeun misi numpes para raksasa. Nepi ka akhirna manehna ngadenge beja ti Raja Wida ti Kerajaan Widya anu keur ngayakeun pasanggiri pikeun neangan pasangan anu pas pikeun putrina anu geulis ngaranna Sinta. Lanceukna Laksamana nya manehna janun ngabeberkeun busur Mahabharata hadiah ti Dewa Siwa anu ragag persis ti tengah bunderan. Disus akhirna sayembara dimenangkeun ku Rama sanggeu sayembara rengse kawinan antara Rama jeung Sinta langsung lumangsung. Saanggeus nikah Sinta sici cicing di tengah leuweung dandaka salila 14 tahun. Ia cicing di padang jeung salakina Raden Rama Wijaya jeung adi iparna Laksamana. Manehna cicing di leuweung jeung dadaka sebab dibuang ti Kerajaan Ayodhya ku Prabu Dasarata ku Pamenta Gurwana Kayai. Dasarata kapaksa nurut kana pamenta pamajikanana sabab geus kaiket kusumpah salaku putra anu bakti. Dina hiji poe aya raksasa nu ngaranna Prabu Rahwana nyusul jeung iru tiluna. Rahwana nyaeta raja ti Kerajaan Alengka manehna nempo kagelisan Dewi Sinta sarta boga niat rek mawa kakaraton serta ngajadikeun manehna jadi ratu. Rahwana ngarancanakeun nyulik Dewi Sinta ku ngarobah prajurit nu ngaranna Marica jadi kijang. Sinta nempo yen anak kijang teh lucu pisan jeung lincah luncat ka dieu ka ditu. Kijang Kang, abdi hoyong newak. Muhun Dinda, Laksamana anjeun cicing di dieu. Saparantos lebet kaleuweung anu langkung padet, Rama junun nembak Anjeuna teras kancil berubah kayaan sareng ngajerit minta tulung niru suara Rama niru suara Rama tulung. Laksamana maneh ngadenge kitu perah kalanceuk. Tapi kuring kudu ngajaga anjeun Sinta. Tong hariwang atuh buru. Oke. Laksamana ninggalkeun Sinta anu ngungsi di bunderan anu dijieun ku Laksamana. Tapi Rahwana pinter nyamar jadi petapa kolot jeung selumpet haus. Rahwana teu bisa asup ka jero bunderan tapi manehna bisa ngabujuk Sita keluar mawa kendi cai nginum. Punten teh, abah tiasa nyuhunkeun cai teh, abah haus pisan. Sekedapnya abah antosan.
Sinta tersadar yen lengenang geus kaluar tina bunderan. Rahwana langsung nyepeng lengan Sinta tuluy ngajak lompat. Rama jeung Laksamana sedih ningali Sinta anu geus diculik ku Rahwana. Sabab tegampang pikeun nyokot Sinta ti Rahwana. Akhirna Rama mutuskeun menta tulung ka Wanara atawa setan monyet nu dipingpin ku Panglima Hanoman. Hanoman, tulungan abdi nyandak deui pamajikan abdi Sinta ti Rahwana. Hanoman, tulungan abdi nyandak deui pamajikan abdi Sinta ti Rahwana. Lamun kami hayang nulungan anjeun, naon ganjaran urang? Saparapat kebon cau Alengka bakal milik anjeun. Mun kami daek. Masalah kahiji anu disanghareupan ku rombongan nyaeta nyebrang walungan. Kusabab tekabeh anggota tentara kera bisa ngapung. Rama menta tulung ka Baruna, dewa anu ngurus cai. Baruna nolak lantaran tehayang menang aub dina perang ieu. Tulungan abdi nyebrang ieu walungan Baruna. Ampura Rama, abi teu bisa nulungan. Upami anjeun teu tiasa ngabantosan, abdi nyebrang ieu walungan Baruna bakal ngagaringkeun ieu walungan ku pana abdi. Baruna ngadenge mikiran pak pilihanana ngan ukur di sakulia cai atawa nulungan inpasi Rama. Jadi Baruna nawaran nyieun sasak serta dina waktu anu singkat singket eta sasak eta direalisasikeun tur manjang panjang dina asma cinta. Pasukan monyet narajang kerajaan Alengka serta perang gede teu bisa dihindarkeun. Rawana baik disya. Rahwana balik disya sia permaisuri si Sinta lamun teu ku aing paehan sia. Moal bakalan ku aing balikeun soalna aing geus bogo ka Sinta. Lamun kitu moal aya pilihan deui ku aing, sia bakalan dipaehan tepikeun ka getih anu diawak sia beak. Sok we ari sia wani maehan aing, moal bakalan bisa sia maehan aing. Modar sia Rahwana. Rama sia bakalan ku aing paehan ti heula. Akang, ku abdi dibantuan. Aman siap sama Nana. Akang, ku abdi dibantuan ieu pake anak panah ieu ambeh bisa nembus ke awak Rahwana. Mana kadieukeun? Hahaha, bakal modar sia ku panah ieu mah. Sok gerak tembak, aing make panah eta moal sieun aing mah. Hahaha. Pas Rahwana tos ngomong kos kitu deui, kusabab Rahwana ngaremehkeun teuing ka si Rama, jadina Rama make sanjata Brahmasta langsung bisa nembus ka dadana Rahwana. Goblok. Anjing tai si Rama, jadi awak aing kabakar unyuk bangsat. Tah modar sia kabeulem kunyuk Rahwana, sia bakalan nyesel geus nganggep remeh ka jelema kos aing. Aduh, nyeri goblok. Ah. Pas Rahwana kenapa narama
Langsung si Hanoman jadi gede ngebantuan si Rama. Manehna mawa buru baru gede di gunung, langsung dialungkan karahwana jeng ditindihan ku manehna ti luhur. Modar tasia goblok banget weh dicet jadi warna bereng gagayaan sia tumantah goblok si kunyuk albino tai sia malah ngilu nindihan bangsat. Raja raksasa anu pangkuatna akhirna gugur serta akhirna Sinta direbut deui ku Rama. Tapi sanggeus Rama jeung Sinta balik deui ka Ayodhya. Rama kumaha bae leungit kapercayaanana ka Sinta. Abdi teu tiasa pecanten ka Sinta Laksamana. Kumaha terpercaya Rama. Bulan anjeun nahan kang sarasaraan Rahwana. Tapi kumaha ya Kak Sinta. Sebab geus membulan-bulan kuring teu nyaho kejadian di Alengka. Kumaha carana abdi tiasa mastikeun eta. Abdi teu percanten eta kecap kaluar tina semut anjeun Rama. Rama balik anjeunan nyandak Sinta ka kosakala serta Barata balik tahta kerajaan kosakala ka Rama. Rama jadi raja di kerajaan. Tapi kesenangan geus teu suci deui Laksamana. Kabeh ieu Sinta moal hianat ka Rama. Tangukeun masalah anu aya di luar. Tapi maren marane teh umat kami, kumaha carana kami jadi raja anu marane henteu percaya ka ratuna. Eta naha anjeun kedah ngeureunkeun sagala omong kosong ieu. Keputusan gede ieu dicangking ku Rama anjeunna marentahkeun yen uji kamurnian dilaksanakeun pikeun Sinta. Ngalangkungan seuneu anu ngableuk anu luhur upami Sinta salamet ngalangkungan eta maka moal aya ragu dina Rama. Abdi bade ngayakeun tes. Abdi bade ngayakeun tes pikeun. Uji naon Rama? Uji seuneu kesucian pikeun Sinta. Upami Sinta tiasa ngaliwat seuneu kesucian deui ragu dina diri kuring Laksamana. Naha anjeun masih bogoh ka Sinta? Emang Laksamana kumaha anjeun bisa nanya gitu? Sebab maneh ngayakeun ujian ieu ngan saukur nutupan kahariwang dina hate kan. Sementara eta Sinta pasti bisa nuntun ngaliwatan seuneu suci, tapi anjeun Rama moal pernah bisa mareuman kahariwang dina hate anjeun. Isuk-isuk Sinta lempang keluar nuju seuneu suci anu disaksikeun ku sakumna Ayodhya. Prosesi nguji kasucian Sinta dimimitian tetela naon anu diomongkeun ku Laksamana teh bener. Sinta anggun kaluar tina seuneu suci tanpa tatalu saeutik. Rama akhirna percaya kana kasucian Sinta. Saprak harita manehna kawasa memehna tentram tur harmonis tungtung na.
Thank you.